rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat masyarakat wilayah Kampung Nangerang, Desa Nangerang. Desa Nagrak, Kampung Nangerang, Desa Nagrak, Kecamatan Cangkuang, anu kalintang dicintaina ku pribados, kalintang dimulyakeunana, terutama para pemuda-pemudi Karang Taruna anu parantos dipaparinan pituduh pitulung ku Allah tiasa ngawujudkeun ieu acara nu mulia di nararaga ngagungkeun sesih Muharram tahun baru Hijriah 1442 Hijriah oge tiasa syukuran atas kemerdekaan Republik Indonesia anu dugi ka wangkid ayeuna parantos 75 tahun. Mengenang karena jasa-jasa para pahlawan, mengenang karena sepak terjangna perjuanganana para pahlawan, sekaligus ngambil ibroh nyanak pelajaran anu penting tina kemuliaan niat-niat para leluhur tina segala pengorbanan jeung perjuanganana para leluhur. Oge sekaligus berusaha ngadamel ihsan kasayan ka para leluhur anu parantos berjasa besar kalayan ngaduakeun kalayan ngintunan ganjaran tina kalimat thayyibah oge tina ieu amal soleh pangaosan urang sadayana dzikirna shalawatna fatihahna qur'anna moga-moga ganjaranana sing dugugikeun ka aranjeunanana oge berusaha hoyong tiasa nurutan aranjeunanana janten pejuang-pejuang masa kini lamun baheula perjuangan pengorbanan sepak terjang teh dina ngawujudkeun kemerdekaan lajeng Indonesia merdeka ayeuna mah dina ngajaga kemerdekaan ngalestarikeun kemerdekaan tina rongrongan naon bae saha bae anu bade ngahancurkeun kemerdekaan anu parantos diperjuangkeun ku para leluhur urang sadayana karena kemerdekaan boleh jadi berganti ku penjajahan da baheula ge memeh Indonesia dijajah teh merdeka heula mimiti nama sebenarnya mah
Indonesia lain ti awal ngadeg Indonesia dijajah henteu. Ieu nisbat karena arti kemerdekaan merdeka tina penjajahan para penjajah anu ngahak kana kepemilikan bangsa Indonesia tanah air kan bangsa Indonesia kehormatan bangsa Indonesia jiwa raga bangsa Indonesia. Adapun nisbat karena kemerdekaan jiwa tina penjajahan anu sabener-benerna nyaeta setan tului kahayang hawa teh jeung nafsu amarah sareng dunya. Ieu opat perkara anu ku Allah diciptakeun anu sifatna teh ngajajah. Sahingga kusababiah penjajahan lo opat ieu lolobana jelema jadi pangeusi neraka. Lolobana jelema kari deui jadi pangeusi neraka. Malah lolobana bangsa jin jadi pangeusi neraka. Naon anu jadi sababiah lolobana jelema bangsa jin jadi pangeusi neraka? Jadi sababiah karena maranehanana teu bisa ngamerdekakeun jiwana tina penjajahan setan. Teu bisa ngamerdekakeun jiwana tina penjajahan kahayangna. Teu bisa ngamerdekakeun jiwana tina penjajahan nafsu amarahna. Teu bisa ngamerdekakeun jiwana tina penjajahan dunya. Dunya teh sifatna teh ngajajah. Batak teu saeutik anu poho ka pangeran malah mung wawuh jeung pangeran, anu mung ibadah ka pangeran cul salat, mung nyiar ilmu pangeran, mung puasa, mung zakat, kan mung maca Quran, mung zikir, mung shalawat, mung ngagugu ka pangeran, naon nu jadi gara-gara teh? Gara-gara sibuk ku dunya. Sibuk mikiran duit, neangan duit, sibuk neangan jabatan, nguruskeun urusan politik jeung sabangsana, sibuk ku kaheureuyan-kaheureuyan, hiburan-hiburan, sibuk urusan anak pamajikan. Ieu nu didawuhkeun ku Allah la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khosirun. Omat ulah nepi ka bisa dipohokeun ku urusan anak, urusan harta banah. Lamun arah nyeun bisa dipohokeun ti Allah ku hal eta maka faulaika humul khosirun maka eta jalma-jalma kaasup jalma-jalma rugi. Naon karugian terbesar? Karugian terbesar ku Allah diasupkeun kana seuneu narakana Allah. Disiksa ku Allah. Ieu karugian besar. Dihinakeun ku Allah. Dipasihan rasa sieun, rasa sedih, keueung, warna-warni katunggaraan. Di mana geus balik ka alam akhirat. Khosirun rugi di dunia capek naon nu diudag-udagna malah leungit di mana paeh kan anu ngaku beunghar teh bohong nu ngaku jadi pejabat tinggi bohong anu ngaku gagah bohong nu ngaku pinter bohong anu ngaku wah bisa bahasa sadunya bohong di mana geus paeh mah di jero alam kubur jang jeung geus papangih jeung malaikat mun karna kir di alam kubur kabehanna ge bohong eta teh
Gan, anu bener mah jamu iman ka pangeran, percaya penuh ka rasul, yakin kana Quran. Ya, teta, ya, anu bener mah eta tuluy rajin ngaji ilmu pangeran ka ulama, tuluy nuntut diamalkeun eta ilmu teh, tuluy disebarluaskeun, diser-ser, didakwahkeun. Tuh. Tuluy geus kitu kumaha? Maot weh, di mana maot? Tah, ilmu pangeran nu ngancik dina ati jeung pangamalanana nya. Nungancik dina hati dina jasad, nah iya anu bakal ngawujud jadi kabagjaan anu hakiki nu abadi di alam kubur. Jol genah wejang, jol nikmat weh caang padang, lain jero tanah alam kubur teh lain jero tanah alam weh, lain jero tanah kaipangna diasupkeun kana jero tanah teh pan ameh terhormat, pan diturunkan Islam teh untuk menghargai jiwa raga jelema, mata hirupna mawatna jelema anu Islamah dihargai. Urang mun ngeureutan kuku, urang mun ngagunting rambut, tong dialungkeun di mana bae, tapi kumpulkeun tuluy ruang dina jero tanah. Najan urang mah hirup keneh anggota jelema mah teh sunat dikuburkeun mun papisah teh, malah getih oge mun urang tos dibekam teh, eta getih urang tong di piceun di mana bae sok ruang. Eta teh ibadah naon pangna kudu di ruang meh terhormat, ulah dileyak sangeunahna tong ka ompolan, tong ka najisan kitu kan. Lah pan urang teh lain hayang terhormat, nah atuh urang sok ngahinakeun maneh. Rambut urang asupkeun kana WC teu kan, eta teh urang ngahinakeun sorangan teu kan. Ku Allah urang teh dimulyakeun, hay urang hayang ngahinakeun sorangan, atuh jadi hina. Di mana maot jelema sok kuburkeun mandian heula tuh. Dihormat umat Islam mah. Geus dimandian kumaha? Dibungkusan. Dihormat umat Islam mah tingali. Teu salapis kabungkusanna ge 3 lapis pan. Masya Allah. Kaena kudu bersih tina najis, kaena nu bodas sunahna teh kitu. Nembongkeun kasucian, suci ati, suci jasad, suci lahir, suci batin. Itu. Nah, geus kitu tuluy di solatan, didoakeun. Ya, geus kitu tuluy dipanggul, dibawa ka kuburan. Di kuburanna oge diherongkeun supaya henteu adek, teu kan? Henteu leuleut, henteu ngagencet kana awak. Direnggangkeun, teu kan? Kudu jero supaya naon bisi kakoreh, kusato galak, teu kan? Lu kira-kira ulah kakoreh, teh aman. Naon sabab pan ameh terhormat. Tah kitu. Sok tingali ajaran mana anu agung kitu. Seperti ajaran Islam moal mah. Angin ajaran Islam. Masya Allah tabarakallah. Tah ieu mah hukum jasad, tapi ari alam mah jang di mana maot teh memeh diasupkeun kana jero liang kubur ge geus aya dina alam kubur. Najan jelema diahakan macan, najan jelema dibom nepi ka hancur, lebur, berantakan, anger weh. Asup kana alam kubur, hirup di alam kubur. Ta alam kubur mah lain jero taneuh.
itu alam kubur maling jero tanah Gusti we ngadamel alam kubur di mana jelema dicabut rohana maka ku Allah dipindahkeun alamna. Jadi lain maot teh lain geus tuntas nepi ka dinya hirup teh henteu maot teh pindah alam kahirupan tadina tina alam dunya hirup teh pindah kana alam kubur kitu. Dan disebut maote kitu pindah alam kahirupan. Tah di mana geus asup ka jero kubur jelema nu iman mah nu tukang amal soleh ya jol genah di jero kubur teh boga iman genah make jeung aya taman gitu kan aya kendaraan cenah aya nu bisa dikeun manuk. Indah manuk teh tuluy cicing dina telihna eta manuk aya kantongan tuluy cenah make jeung jalan-jalan hayang pangih jeung indung hayang pangih jeung bapa tunggang manuk aya nu kitu anyang-anyangan ka ditu ka dieu kitu hayang pangih jeung guru hayang pangih jeung karuhun berjana boga aki boga wujud jeung sabangsana parangih di ditu sakur nu saroleh mah malah cenah seueur anu tepang ngariung sareng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tah iman jeung amal saleh mah kitu. Tah yeuh para pejuang kemerdekaan baheula teh aya dua versi. Hiji versi anu ngamerdekakeun bangsa ieu tina penjajahan bangsa Belanda, Jepang, Portugis tegesna ngarebut hak bangsa Indonesia, teu kan? Ah, ieu mah muslim non muslim akur palebah dieu. Ngan muslimin terutama para ulama nu mimpin harita ngamerdekakeun teh total. Malah jiwa-jiwana ati-atina bangsa Indonesia dimerdekakeun tina penjajahan setan hawa nafsuna jeung tina penjajahan dunia. Lahir weh kan umat Islam terbesar di muka bumi ayana di Indonesia. Tapangna jadi umat Islam teh ciri sukses dimerdekakeun hatena jiwana tina penjajahan secara total. Maka urang umat Islam wajib leuwih syukur tibatan non muslim ya sabab kemerdekaan teh aya dua hal makna kemerdekaan kan hiji kemerdekaan ya tina naon ya tina penjajahanana para penjajah Belanda Jepang Portugis kan biasa ngarebut deui hak-hak bangsa ieu. Tah ieu mah umum, muslim kafir ikut. Tapi muslimin aya lebih. Nu leuwih kudu disyukuri jiwa bangsa Indonesia nu tadina terjajah ku setan, Hindu, Buddha, Konghucu, ateis, komunis dimerdekakeun nepi ka jadi hamba-hamba Allah. Tah ieu mah kudu leuwih disyukuri. Alhamdulillah moga ku ayana ieu acara urang sing termasuk jelema nu syukur ka Allah. Karena segala nikmat Allah ku ayana ieu syukur moga sing ditambih-tambih ku Allah ka nikmatanna. Ya terutama para panitia sadayana moga ku Allah dilimpahi nikmat, dilimpahi anugerah sadayana. Insyaallah sadayana pada kenging barokah tina ieu kumpulan ya. Barokah manfaat nikmat lain keur urang wungkul tapi keur sadayana muslimin muslimat anu jumeneng keneh anu parantos wafat terutama kanggo para pejuang kemerdekaan Republik Indonesia. Moga-moga ieu kalimat sing manfaat keur nu ngomongna keur buya oge keur saha bae anu ngalap manfaat. Diijabah segala pamaksud. Dihampura kabeh dosa, ditutupan kabeh kaaiban, dijauhkeun tina segala balai, diparekeun segala rizki anu halal, nu sae, nu barokah, nu gampang, paranjang umur sadayana.
kalawan disehatkeun, dikuatkeun jasmani ruhanina, binuku hidayah sareng taufik Allah, binuku ridho sareng cintana Allah, binuku welas asihna Allah, oge pituduh pitulungna Allah, binuku nikmati Allah, binuku sagala kasayang. Bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bisirri asrari al-Fatihah. Dicekapkeun sakitu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.